Da BDS mah sakanyaho urang heuh. Bajuna we. BDS mah ieu unggul alat-alat eksploitasi naon teh ti urang luar. Oh, make baju, make ngaran Bandung Daya Sentosa, diundangkeun ku DPRD jeung bupati. Ini garila gitu. Anu digawena saha? Anu digawena mah itu nu ti Bekasi. Bekasi. Oh, Oh, lain urang lemur. Lain. Atuh naon wae urang lemur. Cing bisi ieu mah. Sugan aya nu kenal ieu kanu ngaranna Januar. Urang Januar. Tanyakeun ka urang Kabupaten Bandung, aya tuh nu kenal ka urang Jan ka Januar. Oh. Baji bagus jeung Januar. Tuh. Ah, berarti Ah, berarti itu. Lain urang Kabupaten Bandung. Si Agung, Lainnya jelas. si Agung tuh bau. Ah, terus Asep aya Wan Wan. Urang mana eta? Orang Cing, Bekasi. tanyakeun ka urang Kabupaten Bandung anu wawuh teu? Eueuh. Oh, lain urang Kabupaten Lain, Bandung. Asep lain. Lain, lain, Pak. Lain Asep ieu nya. Lain. Jelas. Lain. Ieu mah Asepna kere ieu nya. Ah, ieu mah kebawaan ah. Sama. Kadang-kadang Heeh, jadi urang mana eta teh? Asep Wan Wan teh? Teuing ti Bekasi, teuing ti Depok, teuing ti belah mana, pokoknya ti luar we. Urang Karawang. Nah, jar-jar usaha di dieu. Nah, we urang dieu. Jar-jar ka dieu kumaha eta teh? Kumaha dongeng na eta bisa nyangsang di Kabupaten Bandung. Baheula teh manehna teh nya sempet mantuan basa hajat pilkada meureunnan. Aslina eta? Oh. Cenah. Sekarang make cenah atau itu itu. Cenah. Make meureun. Ah. Jadi milu mantuan. Milu, oh, milu babanto. Nah, nepi ka jadi Korban. Nepi ka jadina saderek bupati teh dadang. Tapi wawuh ka bupati mah kan? Saha? Bupati ieu. Bupati Kabupaten Bandung. Nya. Sanes Dadang Naser. Oh nih. Wawuh tuh Abi nya PDS. Wah. Dadang Salawe. Nya pan viralna eta di Kabupaten Bandung mah. Dadang Salawe. Aduh, aing ampun barudak mah euy ah. Salawe. Jigau. Ah, aing euy dari Tah nepi ka pan usum meureunan ayeuna aya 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 naon teh, aya balas budi lah. Oh. Nah, aya balas budi. Oh, eta riwayat namanya Ya, meureun. bari Ngilu ngamodalan gitu meureun gitu. Ngilu ngamodalan bari meureunan heuh sugan we engke balik deui modal jeung batina gitu, aing dibere pacabakan mah. Oh, Seolah-olah banyak arti hari gitu mah meureun. Oh. Dagang deui wae. Eh, kaci gitu mah nya. Kaci atuh muruhan geus gawe terus diburuhan nya. Ya. Kaci eta mah teu melanggar hukum lah eta mah. Jadi asli. Oh. Jadi si ieu.